iya iya. Jenah. Siapa cak aja ya. Haiter itu gak ceng nih. Nah, Ya ini korak itu. ya ngana ya korak ya. Hei. Ji gandeng atuh ji. Gandeng. Kakek. Lain urang teh. Kalau tuh ya. Cocok. Oke dipotong. Hiji, dua, satu. Urang teh kieu euy. Ko batur mawa motor alus. Hayang deh euy kabita. Batur mah owe. Kabita deui. Hapena alus. Hayang deh. Wah. Urang keur mah teu boga penghasilan gitu hayang sagala kumaha ya. Di mana eta teh jang ningali anu HP-na halus teh. Motorna halus, awena halus. Biasa we tambah geuning lamun ngali keluar temen taman sok loba geuning. Motor ngarandak motor bari ngabotoin awewe. Di kabita merenya. Kabita gitu ya. Tapi osok ari ngadoa mah. Itu. Eta nu jadi masalah nama. Kasauran Allah oge kan dina Al-Qur'an kumaha pangersa. Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Eta sanes anu uni Ud'uni pastajib lakum. artina apa Haji? Kudu ngadoa anjeun kabeh. Pastajib teh maka bakal diijabah. Nah, gitu. Berarti lamun maneh ngarasa hirup maneh sumpek lain ku Allah tadi bere rezeki berarti maneh nu kurang ngadoa sakitu meureun kitu sakit. Tapi mun urang geus ngadoa tadi ijabah kumaha? Nah, can diijabah eta teh. Oh can. Eta teh berarti mun ngadoa hayang motor teh jadi bare motor berarti can butuh motorna teh jeung naon. Kan jangan bonceng awewe. Ulah Haram pan. haram kitu mah. Kecuali kawin. Geus nikah. Coba tingali we tanu di luar kitu. Samarep ngeunah meureun ngabonceng awewe. Tapi ngeunah. Tantang tuh ngeunah eta teh nu kitu. Ngeunah. Ngaca. Ngeunah. Ngeunahnya Ngeunah katinggalina mah. Pan eta centang tuh kumaha. lah berarti kieu we meureunnya lamun orang posisina sok ngadoa meureunnan aya 3 pan naon si bahasana teh si doa teh nisbatna doa gitu nya tanu kahijina meureunnan tereh dikabul anu kaduana lat dikabul katiluna diganti kudu leuwih alus gitu jadi eta mah balik deui ka diri masing-masing. Nah hakikat mendoa itu meminta bukan memaksa ya. Gitu pangersa. Eta mah dasar sangkaan euy hirup mah sangkaan we siga sangka. Tempo anu di kota anu di lembur siga ngeunah di lembur, anu di lembur anu di kota siga ngeunah di kota teh da padahal mah kasangka-sangka. Teu da kitu hirup teh. Sangkaan hungkul eta cek batur jiga ngeunah cek urang macan tentu. Gitu. Tapi da cek urang ngeunah enggak bonceng awewe euy asli. Kan kabita ge da temponan ngeunah. Mana we nyambar atuh ditiuk rek dibonceng ku urang rek wah. Teu royong. Wewe batur deui nya. Jiga nama Teh meureun. Kita balas teu payu teu balas kumaha nya. Mun kalah cicing di dieu. teuing. Tapi da untungna teh resep kene ka awewe kitu tah. Teu dibere resep ka lalaki deui kitu nya alhamdulillahna teh. Ya meskipun tara kaciri ngabonceng awewe ge gitu. Wah dari itu ngabonceng awewe mah kita kudu ngajajanan kudu sagala. Geus. Beak bebanda harta euy. Usaha. Bener, Cok. Tinggal we. Di luar Di mana? sekelipu ketemu teh. Hah?
betul maripuna ieu ke lain ripuna teh kumaha ya ieu ngomong kita apa lah tuh Sebenarnya apa aja sebenarnya. jadi can ngopi Oh, can ngopi apa mah tuh ya ngopi ya mah kudu ngopi ya teh itu teh ngeunah eta teh henteu teu ngeunah kita ngabonceng ngeunah oh ngeunah teh ngopi pernah ya pernah lah kumaha sana yang ganjal ngato mau henteu haneut motor naon? motor X-Rid lain motor Vario Beat Bit kumaha heula ieu teh pan bit teh geus loba ayeuna mah rupa-rupa. mana mempersalahkan karena motor Atuh pan urang kabita ku motor pan ieu teh. 2011 2011 nu kumaha bit karbu. nah lain Beat Matic Beat balikan deh beat emang ngeunah ya kenapa Tinggal mana? tinggalin ngeunah mangari ngeunah mah diasaan ini tinggali Eta biasaan kerajaan. we ngeunah beurnya sak ningali bagi geus ngeunah anggot biasaan di rumah bonceng awewe lah Iya. atuh